Baralay gatuh sia teh gadag teh api. Liwat tere asak. Kan awi teh kan aya nu. Pagadagan masih keneh kieu. Cerug teuing sapi mah. Balik saya tadi. Liwat tutung tuh. Si Bah Aji dia hayo disiksa. Reknya naon atuh pi ya teh pi? Oh, saung konten ti Arayongnya Api dan Edinya. Engke si Api jeung si Edi teh nyang koyot di jero cenah baraya. Pas 17 Agustus HUT RI yang ke-81. Semoga sukses selalu pi, Edi. Mantap, merdeka. Dedi Baci tuh. Di sini kampung konten, semua ikut serta untuk pembikinan untuk hari H 17 Agustus. Cek sunata mah keur abring-abringan ka lapang cenah baraya tah si Api huni cemerut kitu can dibere liwat meureunnan we. Cemerut si Api tuh, padahal kopi hideung geus aya Api. Goreng sampeu geus aya. Mejeh pokona mah. Besok lah sing saruksesnya. Nah, itu bekerja sama bersama Pak RW ya. Pak RW konten ini, Pak RW konten ya. Nah, tuh yang punya akun Tiara Yong ngopi ya, hayo dundungan nama. Ya, anak buah we disiksa. Ngopi tah ieu baraya tah nu boga akun Tiara Yong Api dan Edi teh ieu tah jejedigna teh tah tingali tah. Nganteng kalem batur gaharayameun tingali. Ngopi we hayo. Ai barudak digadageun. Pare dong pi. Tuh RT na Ocoy baru reuteu euy urang curiga ieu teh RW bureuteu RT bureuteu ai si Api mah jeung si Edi itu kararempleng ting dahar ting can. Waduh gelap-gelap begini juga. Anu makuna saha? Moa balik cenah baraya. Tah ieu Pak RW konten tah, ieu Pak RW konten tah. Alhamdulillah atas umroh 2 kali Pak RW konten tah ieu. Ieu BRW tah, BRW na tah, BRW konten ieu tah. Kitu we tumpang kaki BRW mah anggeuskeun teu liwat tutung BRW. Aja cenah teh. Tah, ieu nu tukang ngahaleuang nang ke teh si Omah namina teh Omah. Ini teh asli Omah teh berikut Paraji ya. Sinen heeh. Alhamdulillah. Aya goreng sampe. Tuh, aya cau, aya kopi. Alhamdulillah. Alhamdulillah gitunya kompak-kompak. Grup Tiara Yong, Api dan Edi dan Cumi Barawak, baraya kompak bersama Plod Sunda. Plod Sunda ya, alhamdulillah di sini kampung konten, makanya ini mau bikin jempana konten cenata. Edi sukses selalu Edi. Siap. Si Neneng gering tadi longok. Longok atuh. Aing mah. Yuk baraya. Merdeka.